Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Ki Hambaraka saterusna nyaritakeun ngeunaan kajadian anu karandapan ku dirina. Sanggeusna hanjat ka darat beres pandi di walungan. Dina kayaan keur leumpang bet pasaranok jeung manintin. Sagarupana harita dicaritakeun ku Ki Hambaraka. Kitu dingeunaan manintin anu geus disungsi diri di sorang badana ku Ki Hambaraka. Sanggeusna ngarasa cukup bari kateranganna harita Ki Hambaraka mungkas caritanana. Kitu tah kajadian nu kandapan. Kajadian anu ngadatangkeun rasa kasuka jeung kasugemaan keur aing. Kitu sareun euy, neh si lain amoe. Kunaon si lain kalaka? Kutap ketap kitu sareun? Hah? Hayang digebrog ku aing teh. Amoe. Pasina oge keur ngabayangkeun aing nya. Waktu keur nya kedeng jeung semanitin, bener teu? Walah. Punten-punten Allah. Hedet peen. Acocing pangsa bodoh teu boleh acocing. Aduh, eta pangsa dugikeun ka kituna. Paingan atuh ku abdi diperhatikeun paroman pangresa janten seger. Sareng cenghar we geudeug geuligan. Si mana horeng kenging kasuka sareng kasugemaan tos ajojing. Namun punten. Kayan tatu di jero abdi mah kedah ngali ubaran ye pangsa. Duh. Janten punten we, bilih ima. Jalanan nuju kengeng kasuka, pangersa ngahilapkeun. Kahilapkeun mulihkeun kayaan diri abdi pangersa. Punten we, ima, sakadar ngemutan abdi mah kitu pangersa. Nah, si lain. Amoe. Ngarti, aing oge sargun. Si lain memang kudu diubaran heula, tatu di jerona, euy. Nah, si lain. Sangkan pulih deui kakuatan tadanya. Kumaha? Pulih deui kakuatanana. Sumuh. Leuleus pangersa. Abdi teh hoyong jag-jag bari kasdi we, pangersa. Sehat sabihara-bihari, pangersa. Sok sanaos santai abdi mah nguliwak geus. Ngupingkeun pangersa tos ajojing teh kitu pangersa. Pangersa. Ki Hambaraka da puguh jago korot anu geus asa ku pangalaman. Harita guntara diubaran heula tatur jerona. Sanggeusna guntara ngarasakeun pulih deui kakuatanana, geus kitu mah harita duanana nuruskeun lampahna rek ka kampung kahuripan. Ngalaksanakeun karepamaksudanana pikeun Nyang Kalaksaraswati. Bareng jeung lajuna waktu anu marengan kana satiap rengkak paripolahna insan anu magelaran di pawenangan. Ngagilirna wanci tina beurang kasilih ku peuting geus jadi katangtuan anu lumaku dina kahirupan. Hayu manganti anu boga maksud hayang nepungan ka Jaka Sinangling anu jadi salakina di kampung kahuripan. Harita lantaran kapeutingan di jalan, kapaksa kudu milu mondok di salah sahiji imah warga anu aya di eta pilemuran. Pribumi nu narima ayu manganti pikeun milu mondok di imahna teh kawilang salaki pamajikan anu geus karolot. Sanggeusna silih ngawanohkeun diri harita lantaran masih tacan tarunuheun. Ayu manganti jeung pribumi ngariung tiluan ngalobrol. Pribumi lalaki kolot anu neulah bapa satar, harita ngareret ka pamajikanana anu neulah maineung baitus nyarita. Janten
Iya. Si Ma, iya. Imas anu tadi siang ngadangukeun obrolan di warung Bi Ucute. Cikan hasok caitakeun kainya manehna. Sok caitakeun ka Imas Ayu. Ma ineung neuteup kayu manganti bari tos nyarita. Sumuhun kitu Nyimas tadi siang mate pas nuju ka warung Bi Ucu kitu Nyimas. Harita di warung teh tos kasampak anu nuju leureuh. Tos beres tuang sigana mah. Ngobrol sareng Bi Ucu minangka anu kagungan warung. Si Horeng eta lalaki anu tos aya umuran teh warga kampung Kahuripan. Numawi tadi Nyimas Ayu nyaurkeun bade ka kampung Kahuripan, mabet. Janten emut kana obrolan Bi Ucu sareng warga kampung Kahuripan tea kitu. Anu ka kuping ku emak mah Nyimas Saraswati minangka pupuh lembur kampung Kahuripan teh dina waktos ayeuna teh nuju kagungan masalah anu kaetang abot oge Nyimas. Ayu manganti waktu tadi ngawanuhkeun diri ka pribumi saukur nyebutkeun ngaran jeung tujuan wungkul. Teu nyaritakeun minantuna Sirawing jeung Saraswati mah. Ngadenge mah indeung nyebutkeun cenah Saraswati keur boga masalah, kajurung ku rasa panasaran harita ayu manganti terus tumanya. Kadanguna kumaha ngeunaan obrolan sareng Bi Ucu mun warga ti kampung Kahuripan teh ya, Ma? Nah, nuju aya masalah naon kitu saweurna eta Ibu Saraswati teh, Ma? Janten anu ka kuping ku emak mah kieu, Nyimas. Putrana Nyimas Saraswati anu nalah jaka sinangling teh tos sababaraha dinten teu damang. Mun teu damang emutan saurna mah Nyimas. Tiasa disebatkeun ilang ingetan kitu. Dugikeun ka teterang kana jelengan nyalira. Kawit nama saurna teh waktos maju waktos nuju nyandangan katu di jero dilandongan ku tabib anu nalah kidite kaetang wargi na keneh mun wargi na Nyimas Saraswati taari tatu di jero namah damang kitu Nyimas mung emutanana teu acan tiasa dipulihkeun sumuhun janten teu apaleun we ka ibuna oge Nyimas malihanna. Teku hante Nyimas dina kayan jaka sinangling anu sapertos kitu teh kalaka. Teras angkat. Bari teu aya anu nganyahoankeun. Pade angkat ka mana? Kitu nemutkeun katerangan ti eta warga kampung Kahuripan anu ngobrol sareng Bi Ucu anu kagungan warung teh kitu Nyimas. Bapa Satar harita milu nyambungan kana caritan anu jadi pamajikanna. Bapa ge tos sering nguping kana jenengan jaka sinangling mah Nyimas. Margi kantos mimpin barisan seta dharma kitu. Barontak kagempur markas kompeni anu aya di daerah Dusun Panembong. Lumawi bapa ge janten kaget nguping wartos kahayaan jaka sinangling sapertos kitu teh. Katambih numutkeun wartos mah carogena Nyimas Saraswati anu nelah Sirawing oge nuju taya di lembur saunama Nyimas. Ayu manganti menang sajongjongan mah ngahuleng karaga menang. Ngarasa kaget anu lain dikieuna ngadenge kaayaan anu jadi salaki ilang ingetan malah terus init ninggalkeun pilemuran bari taya saurang jalma anu nganyahwankeun. Ningali ayu manganti kalahkah ngahuleng harita ma indeung terus carita deui. Tah janten kitu Nyimas, kaayaan di kampung Kahuripan dina waktos ayeuna teh. Eta warga anu ngobrol sareng Bi Ucu teh nuju ngalaksanakeun pancen ti Nyimas Saraswati bade ngabujeng ka Dusun Panemong. Nyatana ngawartosan ka pupu lemburna anu nalah si Jali Sakti saurna teh Nyimas.
margi saunama masih katalian wargi sarang sirawing nyaeta bade ngawartosan ngeunaan kaayaan Jaka Sinangling. Atuh Nyimas Ayu, tadi nyaurkeun enjing teh bade teras ngabujeng ka kampung kahuripan, bade nepangan wargi anu aya di eta lembur Nyimas teh kitu. Ayu manganti ngabagikeun paneuteupna ka pribumi kaliratus nyarita. Abdi enjing teh bade nepangan ka Ibu Saraswati, Ma. Margi eta Ibu Saraswati teh mertua abdi upami dipercanten mah. Jaka Sinangling teh pun lanceuk muhun carogi abdi eta teh mah. Bapak Satar jeung Ma Indeng silih reureut. Karageuteun sigana mah ngadenge caritaan ti Ayu Manganti anu nyebutkeun pamajikanna Jaka Sinangling. Bapak Satar netep ka Ayu Manganti bari tos nyarita. Kumaha ari Nyimas? Nah sanes tita tadi atu ngajelaskeun ngeunaan saela Nyimas teh garwana Jaka Sinangling. Muhun mantuna Nyimas Saraswati kitu. Ari manawi teh teu aya hubunganna sareng anu nuju diobrolkeun ayeuna Bapak Ma Nyimas. Ma Indeung ge harita milu nyambungan kana caritan anu jadi salakina. Nyimas, ari manawi teh sanes kulawargina parawing atuh saira Nyimas teh. Halah, nuhun we ditepangkeun malihan ayeuna tiasa ngobrol panjang lebar. Janten emas sareng bapak ge ngiringan prihatin ieu teh Nyimas. Tumali sareng kayaan tuang raka dina waktos ayeuna. Mung rada bingung ge emak teh, kunaon Nyimas beut? Henteu uninga kana kajantenan anu nuju tumiba ka caroge Nyimas geuningan. Abdi kaitang pesami henteu pendak sareng pun lanceuk teh mah. Kituna teh lantaran abdi ngarandapan kajadian anu memang di luar dugaan. Dina waktu abdi nuju ka kandungan mah ngalahirkeun ge abdi teh dina kayaan di bumi anu sanes mah. Ayu manganti nyaritakeun secara singet. Papisahna jeung anu jadi salaki teh alatan diculik ku si Dewanista. Malah ngalahirkeun ge nepikeun ka di lembur batur. Bapa Satar jeung Ma Indeung ngabandungan kalawan Daria kana carita Ayu manganti. Tangtu we nu dicaritakeun ku Ayu manganti teh ngan saukur poko masana wungkul. Ngeunaan hal anu sifatna pribadi mah henteu dicaritakeun. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganana harita Ayu manganti mungkas caritaanana. Tajanten kitu anu karanapan ku abdi teh. Pangnapa pisah sareng pun lanceuk Kang Angling teh mah. Ku abdi pun anaknya dititipkeun ka Maina anu tos nganggap kula warga ka diri abdi. Malihan anu marajian dina waktu abdi ngalahirkeun ari manawi teh pun lanceuk teu ngararapan kaayaan saperti kitu. Abdi janten bingung sareng salempang ieu teh mah, Pa, ngemutan kaayaan pun lanceuk. Bapak Satar deukeut antep ka Imanganti bari tos nyarita. Bapak tiasa ngaraoskeun kumaha kayaan paraosan sareng emutan Nyimas Ayu. Soko mah upami diemutkeun mah Nyimas sareng tuang raka teh kaetang tos lami patebi. Mudah-mudahan we atuh tuang raka sing tiasa enggal kapandak deui dina kayaan salamet. Nyimas Ayu tiasa riung mungpulung deui sareng kulawargi. Nyimas Ayu tiasa riung mungpulung deui sareng kulawargi. Kitu maknya. Sumuhun laras kitu Nyimas. Sing enggal kapanak dieu we eta caroge Nyimas teh. Pulih deui emutanana mage kantenan ngartos upami ayeuna saira Nyimas ngaraos bingung sareng salempang. Margi kayaan caroge Nyimas dina kayaan anu saperti kitu. Ayu manganti netep ka Maindeung. Nyelang narik napas jero terus nyarita.
diselampangkan ku abdi mah. Pikeun jalma jahat atawa napi anu ngarasa dendam ka Punanceuk mah. Ningali kana kaayaan Punanceuk anu nuju ilang ingetan seperti kitu. Tahang tu bakal dijadikeun kasempetan pikeun ngalakukeun tindakan. Margi dina kaayaan ilang ingetan, Punanceuk tangtosna oge moal tiasa ngagunakeun ilmu silatna. Moal tiasa ngabela diri upami aya jalmi jahat anu bade nandasa teh. Bapak Satar anu harita mairan dicaritaan. Tah eta anu diemutkeun ku Bapak oge Nyimas. Margi sanaos caroge Nyimas tarananda kasasama. Namun nyakit ku ari dendam tur ti golongan jalma jahat mah. Dina ngalakukeun tindakan teh tos pasti bakal kejam sareng telengas kitu Nyimas. Kakarang ngarasa suka hatena mun geus bisa ngabinasa anu diarah ku manehna. Nya bener henteu manehna. Puguh nyeta kitu ari jalma atawa jago ti golongan jahat mah bapana. Namun Nyimas teu kedah alit manah Nyimas. Margi ku emutan emak mah rama mertua saira oge anulah sirawing tangtos moal bade ngahandep anu janten putrana. Mohon caroge Nyimas. Ayu manganti ngahuleng bari ngagrentes dina jero hatena. Bener oge eta caritaan si emak teh. Sugan we atuh rama amarawing bisa ngabantu Kang Angling tapi laku rek diantapkeun mun téa mah anu jadi anak pangijeng bahaya. Kang Angling kunaon atuh anjeun buat jadi ilang ingatan seperti kitu Kang. Hampura abdi Kang Angling anu tos nyangka anjeun teu satia kana cinta. Di mana atuh ayeuna anjeun téh Kang Angling? Ieu abdi Kang, abdi kalintang sono ka Akang. Ayu manganti ye terus nyambat ka Jaka Sinangling anu jadi salakina. Sedengkeun di tempat sejen nyata di kampung kahuripan. Dina peuting harita Saraswati jeung Rasanti Katut Manggali keur ngariung tiluan ngalobrol. Saraswati anu harita keur cumarita. Tetela walite jeung Mang Anteng nepikeun ka ayeuna masih tacan aya datang wae geningan anti. Ningali kana kaayaan saperti kieu mah kali tinggal kumaha hidep jeung Manggali we ieu mah. Maksud ibu teh dina poe isukan kumaha rek dijadikeun lumampah ka kampung kawaluyaan nepungan ka rama pamungkas teh. Rasanti neuteup ka indungna beritus ngabalon. Jelas kedah janten atuh Bu. Margi sanes bae tos diniatan. Namung eta mangrupi upaya anu kedah diutamakeun Bu. Margi upami tos kangge babagan ti rama pamungkas mah abdi sareng Manggali ge bakal puguh kedah ka mana milarian Kang Angling. Henteun miceun waktu sareng tanaga teu puguh kitu Manggali nya. Ahai. Ya menjadikan leres pisan begitu Nen Mas. Seperti yang sudah Manggali katakan, nanti ketika sudah patepang dengan rama pamungkas mah, ya kita akan memohon ke anjeuna supados Den Angling ada dalam keselamatan gitu. Kalaupun ada sesuatu hal yang akan membahayakan, yang menjadikan bahaya yang datang itu hanya merupakan bahaya yang kemudian dapat dipayunan dan diungkulan. Begitu ari menurut Manggali mah Nyimas. Nya ari kahayang abdi mah ulah panggejeng bahaya we. Sabab dina kahayaan Angling masih kene keur ilang ingetan kitu mah. Mun téa mah kudu nying hareupan jalma anu boga maksud jahat, rek kumaha Angling bisa ngabela diri. Entong boroni inget kana jurus atawa ilmu silat betana ngaran sorangan ge apan geus poheun mah. yang dikatakannya masih betul ya. Betul betul.
Manggali memang sependapat lah. Saupami tiama andai saja ada orang jahat yang akan menandasa dengan bantuan kekuatan ilmu secara lemes atau secara batin akan menjadikan Den Angling terhindar dari tindakan orang jahat tersebut. Ya selain itu agar supaya saenggalnya Den Angling menjadikan enggal kapendak. Bukan begitu Den Mas Rasantinya? Bener. Memang eta anu diharapkan ke orang sadaya teh Manggali. Jadi encing teh kirawan ci balebat, urang teh kudu ngabujeng ka ditunya. Leres teh. Yang Manggali maksudkan mah saupami tiap mah gitu teh andai saja ada orang jahat yang akan menandasa dengan bantuan kekuatan ilmu secara lemas atau secara batin akan menjadikan Den Angling terhindar dari tindakan orang jahat tersebut gitu. Selain itu agar supaya seenggalnya lah Den Angling menjadikan enggal kapendak, bukan begitu Den Mas Rasanti? Benar, memang etan diharapkan ke urang Manggali. Jadi anjing teh kira wajib balebat urang kedatos miang Manggali. Diusahakeun urang leuleuh teh mung sakali we nyamangnya. Tapi kitu ge mun Manggali henteu capek, da ari tos capek dipaksakeun mah bisa mopo di jalan. Leres teh Bu? Iya bener kitu anti. Kan wae ulah dipaksakeun Manggali kudu sina kuat. Nya da beda atuh kayaan anti jeung Manggali. Hidup mah masih kene wanoja, tur geus kalatih secara jasmani da boga kamampuan ilmu silat. Sedangkan Manggali sajabana ti geus kolote, apan teu pati kalatih dina daya tahan badan mah tangnya. Ya menjadikan memang leres yang disarukan sama Nyimas teh tentang masalah daya tahan badan mah gitu. Belum begitu kalatih gitu. Tapi ya mudah-mudahan dengan meluruhkan kacape sekalipun sakali akan menjadikan Manggali tetap kuat menyorang lampahnya begitu. Kali tinggal perhatikan saja lah lengkah Manggali. Ya menjadikan memang leres yang disuruhkan sama Nyimas teh tentang masalah daya tahan badan maya belum begitu kalatih. Tapi ya mudah-mudahan dengan meluruhkan kacape sekalipun Manggali meskipun leuleuhnya sekali gitu janji masnya akan menjadikan Manggali teh tetap kuat menyorong lampahnya. Nen Mas Rasanti mah kali tinggal perhatikan saja lengkah Manggalinya. Kalau lempang Manggali sudah mineng teta tarajong rarampeolan itu menandakan kaki Manggali merampeol gitu janji masnya. Kalau dipaksakan gitu juga. Kalau dipaksakan tetap berjalan, ya pasti akan rampeolan kalau belum meluruhkeun mah gitu tah. Yang namanya kaki merampeol itu akan menjadikan menggaleong dan bisa-bisa menyelontor, menduplok dan mengudupruk gitu Neng Mas. Tah eta ulah dipikeun ka ngarampeol deun jeung ngagaleong Manggali. Lain kuna naon barabeng ke ka abdina mun Manggali nepikeun ka ngudupruk mah. Meningkene terus terang we ka abdi mun sakirana Manggali tos capek mah ulah dipaksakeun pikeun lumampa. Leres teh Bu? Iya bener kitu. Ulah dipaksakeun ari geus ngarasa capek mah Manggali. Ngomong we terus terang ka anti. Terus kenaan warga anu dititah ku ibu ngabejaan ka dusun Palembong mah tadi isuk-isuk geus miang. Jadi hidup gitu di Manggali terkudu ngerasa salempang karena kayaan ibu didieunya. Mun teh mah bener Ki Hambara kajeng si Guntara aya datang ka dieu da Mang Jali Sakti ge kang tu bakal sagancangna datang ka dieu anti. Nya nuhun we upami kitu mah Bu. Langkung nganti eta apan ibu mah tos diwartosan ku Kang Angling. Cara kanggo kontak batin ka Amarawing janten upami tiak mah kawalahan ngayunan lawan kantun nyuhunkeun bantuan jarak jauh we ka Amarawing. Ya menjadikan leres yang disaurkeun sama Nen Mas Rasantin teh gitu
sebab yang kealaman sama Manggali ini mah hanya cukup dengan bersalaman dengan carogenya Nyimas begitu. Maka Manggali jadi menggeruhkan kekuatan dan kemampuan ilmu silat. Dengan keadaan seperti itu, ya Manggali sudah Manggali juga menjadikan percaya diri itu Nyimas, dan tidak merasa senter hati begitu ketika harus menyingharepan apapun juga gitu Nyimas. Anu matak Manggali gitu deui anti geus teu kudu mikirkeun kaayaan ibu anu aya di lembur. Ibu gitu deui mang jadi sakti bakal saga diri pikeun ngabagiakeun kadatangan Aki Hambara ka jeung si Guntara. Lantaran isukan rek ini isuk-isuk keneh ngarahan teu kaberangan yang mending keneh salekeun we ayeuna mah. Manggali jeung Rasanti gitu deui Saraswati. Geus kitu mah pada maluru asup ka jero enggona masing-masing. Sabab geus karasa cukup ngalobrolna. Sedengkeun di lembur sejen dina peuting harita, Ki Hambaraka jeung Guntara milu mondok di salah sahiji imah warga eta lembur. Pribumi teh awewe kolot anu hirup nyurangan, maehna daek teu daek kudu narima ngampihan dua tamuna anu maksa jeung ngancam sagarupa. Pribumi awe kolot aunelah Ma'inoh teh diajakan heula ngobrol ku Ki Hambaraka jeung Guntara. Pribumi awe kolot aunelah Ma'inoh teh diajakan heula ngobrol ku Ki Hambaraka jeung Guntara. Lah sirai amoe keun heula montong wakasare ayeuna Ma'inoh. Can waktuna sare wayah kieu mah urang ngobrol heula Ma'inoh. Geus lila cicing sorangan di dieu teh mah. Jelosasi anu kalangkung si bapa mati lar dunya pangersa. Janten emak teh tos jelosasi nyorangan. Da pun anak duanana tos karurenan. Sareng lemurna patebi deui. Nya bade kumaha deui tos ieu kedahna panginten pangersa. Jadi boga anak dua ge geus pada kulawarganya. Awewe na anak si mate ku mama. Sumuhun awewe dua na oge. Dicanak, dinyata dicanak kumbara ku caroge na we pangersa. Eta gesok rajen ayak nyarios ka mate. Milu we aku ka salah saurang anak anu sakirana bisa. Naon teh bisa anu jadi indung. Tapi di emut deui ku mate bilih ngariweuhkeun kitu pangersa. Alah, amoe. Nyangges we sorangan kitu nanaon ari Ma'inoh tudeung mah. Ari si mah nyaho teu ka kampung kahuripan mah. Kampung kahuripan mah atuh anu pupuhuna lemburna istri nelah Nyimas Saraswati. Lamun teu wartos mah garwana si Rawing eta Nyimas Saraswati teh pangersa. Amoe. Heeh, bener eta caitan si mah teh. Ari ilain kala kahulang-hulang kitu wae sargun. Mikiran naon sa cekoplok? Anya aing ngabandungan omongan aing sing teh. Amoe. Aduh. Teu pangersa duh, punten ye abdi henteu ari hulang-hulang mah. Mung masih kene ngaraos hanyeul we ieu teh pangersa. Namun punten we sanes cengeng atawa epesmeir pangersa. Tapi masalah anu teh maksudnya masih kene munek-munek gitu. Kunaon kujang jala kambang dirampas ku si Ayu Manganti. Ku abdi teu dipertahankeun gitu maksudnya. Janten punten ye upami abdi katinggalna ku pangaresa sapertos anu nuju hulang-hulang. Punten ye sanes kalamun. Hanyeru keneh abdi mah ieu teh pangaresa. Amoe, hei sirai. Mengeus montong make jeung hanjeul sagarupa sargun euy. Tadi nage memang meunang ngarampas eta kujang teh. Terus anu ngarampas deui nya salah si lain keneh. Kunaon teu dipertahankeun? Si lain. Amoe. Duh punten pangeresa punten, punten pangeresa ye. Abdi bade mertahankeun kumaha pangeresa? Apan dicarioskeun ka pangeresa oge? Kayaan abdi sasati ancam.
diancam pangeran. Punten ye. Disampaian bedog bari dina kayaan tos henteu tiasa ngalawan kitu. Cobi bade kumaha abdi ngalawanna. Janten punten sanes bade ngalepatkeun ka pangarosa. Namun upami pangarosa henteu mani di walungan mah moal dugikeun ka aya kacentenan anu sapalos kitu pangarosa. Amoe, silai. Mangas montong silih salahkeun sargun euy. Kangaranan geus kajadian mah moal bisa dibalikan deui da. Nah, silai. Amoe. Ayeuna ke kasih emak yeuh. Kumaha sok aya beja? Beuh, beja-beja penting ngeunaan kampung kahuripan mah. Waktos dinten kamari. Aya waktos ngeunaan kayaan di dinaon teh di kampung kahuripan teh pangarsa. Jeng. Kumaha mah? Informasi kumaha teh? Saurna mah Nyimas Saraswati pupuh lemur teh kagungan masalah anu aya hubungana sareng putrana anu jenengan Jaka Sinangling pangarsa. Amare. Ta. Aya beja penting kumaha geuningan? Cikan kumaha aya masalah naon cenah eta Saraswati jeung anakna anu lah Jaka Sinangling teh mah? Amoe. Cikan sok caritakeun ngeunaan eta beja teh mah? Guntara milumairan ditujukeun ka Maenon. Cikan kumaha cenah bejana? Ngeunaan kayaan pupu lembur anu lah Saraswati teh mah? Nah aya masalah naon kitu jeung Jaka Sinangling anu jadi anakna teh mah? Uring jadi penasaran gitu. Penasaran mah. Janten kieu numutkeun wartos mah pangersa. Saurna mah Nyimas Saraswati teh kaetang kengeng masalah anu abot oge kitu pangersa. Margi putrana anu jenengan Jaka Sinangling teh janten ilang ingetan kitu pangersa. Janten entong boroning ka ibuna kitu deui ka wargina. Dalah kana jenengan nyeurana oge tos henteu terangeun saurna teh kitu pangarsa. Ta eta masalah anu abot ka lalapan ku Saraswati teh. Ki Hambaraka silih reret jeung Guntara. Maranehna duaan jeung pada katarik perhatianana ngadenge caritaan ti Maenot ngeunaan kayaan Jaka Sinangling. Jadi eta anakna Saraswati anu ngaran Jaka Sinangling teh teu beda ti anu langlang ningling. Kurang kaeling beunaan nyamanya. Jadi kumaha beja saterusna ngeunaan Jaka Sinangling teh? Cing sok mah. Guntara milu nyambungan kana carita na Ki Hambaraka. Ya bener. Cikan aya beja deui anu sejenan teu mah. Maksud kuring teh ngeunaan eta Jaka Sinangling. Kumaha cenah saterusna? Pilaku tayu mampu ngubaral bama. Maenot neruskeun deui hanca caitanana. Dah wartos anu kaetang haneut keneh mah tadi siang kitu pangarsa. Warga kampung kahuripan teh meh dikaprak sadayana sina milarian Jaka Sinangling saurna teh. Margi eta Jaka Sinangling anu nuju ilang ingetan teh teu aya di bumi. Duka angkat ka mana? Gaya saurang-urang acan anu terangeun pangarsa. Sigana mah angkat ti bumi nate wanci peuting dina mangsana pangasi bumi keur talih brak ulem. Kitu wartos anu engal keneh mah pangarsa. Amoe. Jadi keur bingungeun mun kitu mah nya eta si Saraswati teh nyamanya. Rupina mah kitu pangarsa. Tapi kunaon atuh salakina Saraswati anu nelah sirawi? Bet aya pisan upaya napi kenulungan anu jadi anakna. Amoe. Da ceuk beja mah sirawing teh punjul ku elmu nya mah. Numawi eta calogena Nyimas Saraswati muhun sirawing teh. Numutkeun wartos dina waktos eta kajantenan teh sirawing mah tos aya sababaraha dinten ge teu aya di pilemuran kitu pangarsa. Luka nuju angkat ka mana? Ari emak sok sanaos teu acan kantos tepang sareng tarang kajenisna. Sumuhun ka Nyimas Saraswati. Namun da ari ku sirawing mah seueur anu kahutangan budi kitu pangarsa. Margi teu sakedik jalmi anu ditulungan ku sirawing. Pangpangna mah ditulungan tina-tina kelaku kajahatan kitu pangarsa. Amoe.
Palingan atuh ari sirawingna keur eueuh di lembur mah. Jadi nepikeun kaina oge ka Jaka Sinangling acan aya anu manggihan beunarnya mah nya. Lamunkeun wartos mah memang teu acan kapenak. Mun kapenak lalatanana kitu pangarsa. Malihan anu milarian mah sanesa urang dua urang. Wargi-wargi nanyi masalah Saraswati ge seueur kitu pangarsa. Nyering milarian Jaka Sinangling saurna mah. Tapi punten mama tos tunduh ya teh pangarsa lah. Dai tos kolot maki geningan lah seueur ngobrol. Langsung lungse kana panon bae tuh, langsung celeuyeuk. Bade monok ti payun we mak mah. Amoy. Nya ari geus tunduh mah asok we sarekeun atuh mah damal balik diajakan ngobrol oge. Ke aing jeung si Sargun mah tacan tunduh ieu teh mah. Golerkeun kitu mah. Mak Inot terus cengkat nangtung ngaguloyoh muruka jero ngona. Guntara neuteup ka Ki Hambaraka anu jadi guruna terus nyarita. Duh, kepunten ye pangresa puntenya, punten pangresa ye. Dumasar kana katerangan ti Emak tadi pangresa. Ngeunaan kaayaan di Kampung Kahuripan. Nyata ngeunaan si Jaka Sinangling anu ilang ingetan kitu. Punten ye. Abdi jadi panasaran ieu teh ye. Numutkeun pangarsa dina kaayaan si Jaka Sinangling saperti kitu, nama si kana mampu kitu ngagunakeun ilmu silatna. Saesna naon, punten ye, naroskeun kitu teh hoyong terang we abdi mah pangarsa. Hamoye. Ari si lain, kumaha Sargun euy? Nu kitu patut make ditanyakeun deui. Kangaranan ilang ingetan geus poho. Kangaran sorangan. Rek mah bisa apal kana jurus jeung gerakan ilmu silat. Nih lain. Teu beda ti anu langlang lingling teu panceg. Teu panceg ka eling, cek aing geus Sargun. Eh lain. Upami kitu mah punten ieu. Mun teu mah urang diparangkeun tepung jeung si Jaka Sinangling. Bakal gampang atuh dilempukeunana eta si Jaka Sinangling teh persanya. Atuh nyaho, Sargun euy, nah lain. Bet ku si lain ge bakal mampu dilempuhkeun Sargun euy. Moal make kudu hese deuleu. Da geus jelas moal bagugeun kana ilmu silat. Nah lain. Tah upami kitu punten-punten ye. Imah saupamina kitu pangarsa. Dinten enjing dina mangsana urang lumampah mapujeng ka Kampung Kahuripan. Teras diparangkeun tepung jeung si Jaka Sinangling. Naha teu langkung sae upami si Jaka Sinangling we nu dilumpuhkeun teras dicangkalak. Dicanak maksud teh ka paguron tapak Nagasaki. Janten urang tos henteu kedah nyangkalak Saraswati sagrupi kitu pangarsa. Namun punten ye, eta mah numutkeun emutan abdi kitu pangarsa. Hei silahin. Amoye. Ya heueuh mun isukan memang dipanggihkeun jeung si Jaka Sinangling mah ya meungeus we si Jaka Sinangling nu diajakan naon teh nu dijadikeun babandan. Urang geus teu kudu nyangkalak si Saraswati Sargun euy. Tujuan urang ge apaan anu penting mah salah saurang kulawargana Sirawing aya anu bisa dijadikeun tawanan. Buat beraku Sirawing ge teu datang hayang ulungan keluargana anu jadikeun tawanan kitu Sargun. Eh Sirawing we. Duh, memang leres eta mah. Saya pisan. Eta saya pisan mun dijugikeun ku pangarsa teh. Namung punten ieu. Geus punten dinaon satu sia teh koplok dijangar kana huluna ge sia teh punten-punten. Punten-punten pangarsa da kumaha tuh? Abdi masih kana aya kapanasaran itu pangarsa. Punten ieu. Sanes teu percanten atawa picangcaya kana kahebatan ilmuna Embah Cugul Menggung. Mung ieu mah ku pangemut pangarsa upami Tama Sirawing bener aya datang ka paguron tapak Nagasakti teras talung ijin jajaten leuweunan Embah Cugul Menggung punten ieu kinten-kinten numutin pangarsa bakal mampu kitu Sirawing dibinasakeun kitu pangarsa. Ki Hambaraka ngahuleng sakeudeung kumargi waktosna seueur.